manfi De punjul jalma anu nyiar elmu De punjul jalma anu nyiar ilmu anu maksudna ibadah ke Allah ta'ala nyiar elmuuna maksudna naon ibadah ka Gusti Allah singsaha anu indita maksud nyiar ilmu bapak-babakah dia maah arangkat map ayanu mapah bukan nama ini bukanmahnya angkat na badenek mobil badenek motor pada pokok namaang angkat singsaha anu indit maksud nyiar ilmu maksud Nanaon nyiar ilmu anu maksud ya ilmu nanaon iba ibadahkah saha ke Ka Allahu kasurga karidho Allah jalan teh gampilake okay, di akhirat lebet kasurgana bakalbabari Jelma Nu di dunia anak Dayek indi Kapsan tujuana iba ibadah u teh baddek kekhirat mahal dikhiratnya ke mana kuma amal-amalanawe di dunia ya yong mah ke diururga kasur, ngan anu kasurga ke di akhirat aya nubabari aya He aya nubabari aya di akhirat kasurga aya nubabari aya anu diantara anu bakal babaarike di akhirat lebet kas surga di jelma nu di dunia na getol angkat kapangausan amin Matak sing istiqomah ya sing isti koma ngarah naon babari ke lebat kasur hoyong babari lebat kasur sing istiqomah angkat kapanga pangawasan niatna ibadah kagusti tuh indit nawae matak gampil ke di akhirat lebat kasur surga Eta angkat kepangsan mata Haroam ini ke pengajianpangharroamjung sukur gogo gogo danrasnya karoos karoos buja, karoosos ujang-bujang nu jauh nu deket ini pengajian bujang-bujang nu jauh nu caket Haro komo nu jauh ya tapi pintuk itunya kadang-kadang nu jauh nepi nu deketnyamah nugrahawe ti Allah urang singa syukur ke Allahnya nganuhun ke Ka Gusti Allah mudah-mudahan tong dicabutnya Iia nikmat tiasa angkat kapang ngaho bangsan mugiaak ulah dicabut ku Gu Allah sadana di paprinan issti oma amin ya robbal jadi diantara jaminan ya jaminan jaminansa jaminan tikang jeng Rasulullah selesai nabi do no ngajamin lain urang eh jaminan nabi pasti the pasti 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 terjadi pasti bukti ye jaminan rasulnya jelma nubalak di dunia na istiqomah angkat kapangsan tujuana ibadah ke Allah eta je make di akhiratna digaampilkan lebet ke surgana Allah amin ya robbal Haina mata non matak asupkah surga ngaji teh Ya, ngaji teh matak naon asup kasur salamet kedia dilebatkan kasur ke kadinya, kasurga na berusaha gejalma anu di dunia nah iststiqomah angkat kapangan tas ingat kalinya sing ingat karena buruh etak reka dulu apa yang kas surgare dulu apakah yang kas surga yangari jadi paksakan buruk itu orang mah punya Kudu di Bibi koos budak eh? budaklah mendipi warang yangpangoli anuburu jang ujang atau the kurang tehdu ingat karena buruhrang bu budak tehaknya. kudu ingat karena Bu tak buruh teh jelma anu getto iststiqomah angkat kappangsan tujuana ibadahkah Allah buruh na kedi akhirat mual Hese asub kasur surganya baru kanan baba aska surgaungwatanakima uh, memang lewih letit batan buuk lewih se batan pedang jeung dihanaap-nak naraka ma kurang teh pasti kalinya teh te pasti teh bakal ngalaman sanggupgup ku ini tadinya kudu jak sitol mustakim tak kerjamaknu ngaji tujuan anak ibadahkah Allah ditibabartul mustakim amin orang <tik> mua sangguina jembatan sagede naon buumauh ajaran Agusmba Agus lomba lombanya so tamang gitu panjang ke lumppang tamang sang tamang Lumpang ditar tambang sanggup nanti guli. terus ya luwih letik batan buuk sigaku maha lumppang urang ke dikhirat bariek bariek bari, bari dihanap naraka neraka jahanam tulu serka kait nunungaiah kakait kakait tidak besi anu jadi sabab cilakan aja di kait gubrang tak kerja lemah anu istiqomah di dunia ne tolabul ilmi tujuan nak ibadah ke ka Allah bakal babari dibabarikan ku Allah mentas siratol mustaqim atas dekuma. segala proses nu terjadi kayak di akhirat Kerjalma anu Istiqomah diNATOlabul ilmiku Allah dibabari ke namin ya robbal karena sehana perjuangkannya sing Istiqomah ha? sing ismah nah, jaminaanti Rasulullah Shall jelas buruhnya jelas buruh ya angkat kapangasan asanit ibadah deh matak salamet ke di akhirat matak dilebetkan kasurgana Allah bari te hesek baribaari angkat kasurga Allah Subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan serena Pap dan istqomah seda apan Istiqomah sadda papan istqigomah amin ya robbal alamin ya